Ngelehan salah ngalawan jadi masalah. Cicing diperlakukeun sangeunahna, giliran angkat bicara disebut teu boga etika. Sabenerna mah moal aya pamajikan anu ngangkang ngalawan mawa karep sorangan, lamun anu jadi pamajikanana diperlakukeun ratu ku salakina. Memang eta ge surga salaki teh aya di indungna, tapi rejeki salaki tergantung kumaha manehna memperlakukan pamajikanana, memulyakeun pamajikanana jeung ngahargaan pamajikanana. Da ceuk rarasaan mah anu jadi pamajikan teh kudu kumaha. Na tangga tara, ulin abring-abringan jeung babaturan tara, posting foto jeung video dina sosmed ge tara, iwal ti sapopoe tuh es tuning kur beberes imah, sasapu ngepel masak nyeuseuk gegeroh antar jemput budak sakola. Tapi naha tetep pamajikan anu salahna. Asal nyaho anu jadi pamajikan mah demi keutuhan rumah tangga jeung demi anak supaya teu kaleungitan sosok bapana, rela ngorbankeun batin, mental jeung kanyerina anu salilana ku manehna teu dirasa.